Mangratu 100 aparatur sipil negara pamarentah Kabupaten Sumedang anu mancen di lingkungan Setda IPP Sumedang sarta Bupati Sumedang ngalakonan salat istisqo di lahan pasawahan anu geus lilang oleh trak. Eta hal teh disorang sangkan sakumna lahan anu ngahgar sarta warga anu seuseuteun cai bisa nampa deui cai tina hujan. Mangratu 100 aparatur sipil negara pamarentahan Kabupaten Sumedang anu mancen di lingkungan Setda IPP Sumedang sarta Bupati Sumedang ngalakonan salat istisqo di lahan pasawahan anu geus lilang oleh trak. Sesuna pihakna nyorang salat istisqo atau salat menta hujan lain ukur keur lalawak Sumedang, tapi ancokeun sakumna daerah di sakuliah Indonesia anu katarajang musibah kahuruan leuweung anu nguniangkeun haseup anu mulek. Melaksanakan sholat istisqo, sholat minta hujan, sebuah ikhtiar dari pemerintah memohon pada Allah untuk segera diturunkan hujan yang lebat, yang menolong, hujan yang memberikan keberkahan dan kemanfaatan bagi bumi Sumedang, khususnya umumnya Indonesia. Dengan penuh keikhlasan, penuh pengharapan, memohon pada Allah segera turun hujan. Kemudian hujan itu akan memberikan kemanfaatan bagi masyarakat. Yang kedua, seharusnya lah kami pun mengakui akan dosa-dosa yang telah kami lakukan untuk berhenti melakukan perbuatan dosa. Eta prak-prakan sholat istisqo teh dilakonan kalawan wala tradisa kuliah Sumedang luyu karena instruksi ti Bupati. Bupati Sumedang Doni Ahmad Munir ngebrehkeun usum haldo panjang ayeuna ngabalukarkeun sababaraha lalawak di Sumedang seseuteun cai bersih sarta mangrebu-rebu lahan tatanen warga ngarandapan gagal panen. Diki Guntara, Bandung TV.